Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabi. Dina ieu waktos urang nguningakeun perkawis-perkawis anu haram kusabab ngagaduhan hadas alit, kusabab tegaduh naon wudu, kusabab batal naonana wudu-wuduna. Saur ajengan musoni rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi amin. Manin taqodo uduhu haruma alaihi arba'atu asyia'a. Kanggo jalmi anu batal wuduna haram opat rupi perkawis. Mana nu opat teh kahiji haram sholat. Kanggo jalmi nu teu gaduh naon wudu. Nu gaduh naon hadas alit. Anu tos batal naonana wudu wuduna haram ngalaksanakeun sholat. Sholat nama naha sholat pardu atanapi sholat sunat atanapi sholat janajah nyolatan mayit. Karena ayat hadis anu diriwayatkan ku Imam Bukhari Muslim, saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yakbalullahu sholata ahadikum idha ahdasa hatta yatawaddoa. Moal narima Allah subhanahu wa ta'ala kana sholatna salasawios diaranjin dimana-mana tos hadas, dimana-mana hadas. Sholatna moal ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala hatta yatawaddoa, sehingga wudu heula. Maknana haram ngalaksanakeun salat kajalmi anu naon hadas. Leres. Bahkan menurut sebahagian ulama dosa nate dosa ageung. Ngalaksanakeun sholat nuju naon? Nuju hadas. Ngadeuhus ka Allah subhanahu wa ta'ala, munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala dina kaayaan hadas. Leres. Tegaduh kasopanan piraku. Ngadeuhus ka Allah, munajat ka Allah anu maha naon? Suci. Bari dina kaayaan henteu naon, henteu suci. Nuju gaduh naon hadas. Leres. Bahkan da sakedah nama lain ngan saukur hadas wungkul warna ning kokotor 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 nu aya dina badan urang, nu aya dina anggoan urang, nu aya dina tempat salat nu dianggo salat ku urang, kedah dibersihkan badan urang, kedah bersih sanes bersih tina hadas unggul, sanes bersih tina najis unggul, tina rupa-rupa kokotor sanajan bari lain naon najis. Nyakitu pakaian angoan nu dianggo ngadeuhus urang ka Allah, nu dianggo salat urang. Leres. Nu dianggo salat ku urang. Tempat nu dianggo salat sami kedah kumaha bersih. Pan urang teh ngadeuhus ka Allah. Ah boborok mah atuh ngadeuhus ka Allah. Zat anu maha naon? Suci.
dat anu ngaratuan ngarajaan sakabeh alam, penguasa sakabeh alam. Ieu cacat-cacat urang ngadeus ka penguasa Sukabumi we, ka Pak Bupati. Bari pakaian urang teh kotor, boboh lokot, boboh lodong. Sopan teu? Sopan teu? Teu sopan. Leres. Leres. Cacak-cacak eta ngan saukur ka penguasa Sukabumi. Penguasa alam dunia, penguasa bumi, leres. Ngadeuheus ka gubernur, ngadeuheus ka presiden. Bahkan moal, moal tiasa nya. Teu sagawayah jelema bobolokot, bobolodog, kotor rek ngadeuheus ka saha presiden. Anu rapi oge nu bersih can kugu bisa. Atu komo nu kumaha kotor, leres teh. Leres teh. Muhun. Lamun bisa oge kacida eueuh kanaonan, kasopan, kasopanan. Atu komo deui ngadeuheus ka dat anu maha suci. Ari ngadeuheus ka jalmi mah batin teu katingali. Hatena naha bersih atanapi kotor, leres. Nya ngadeuheus ka jalmi mah matakan kotor oge hatena, asal luarna we bersih. Pan kitu. Leres teh. Ari ngadeuheus ka Allah zat anu maha suci mah anu wajib ilmuna nguninga kana sagala rupi, sagala rupi. Sagala rupi ka uninga. Teu aya nu teu kanaon, nu teu kauninga. Bersih teh ulah dohir wungkul. Suci teh ulah dohir wungkul. Kedah suci dohir, suci naon? Batin. Leres. Leres. Sumuh. Sagala rupa kokotor-kokotor hate urang bade salat teh bade ngadeuheus ka saha? Ka Allah. Kudu suci, kudu bersih. Urang arek ngadeuheus ka Allah, munajat ka Allah, ngalaksanakeun naon? Salat. Nyapan salat teh ibarat urang ngobrol sareng Allah. Macakeun surat Al-Fatihah nu salat teh patemal-temal sareng Allah. Setiap ayat nu dibacakeun ku jalmi anu salat, ku Allah teh ditemalan. Leres. Cecohagna mah urang ngalaksanakeun salat teh ngobrol sareng Allah. Piraku urang ngadeuheus ka Allah, munajat ka Allah, ka zat anu maha suci. Bari kotor dina hate urang aya dendam, munek-munek, hasud, iri dengki ka saha? Kabat, kabatur. Leres pupujieun. Sombong. Leres teh. Piraku deui. Numawi sateu acan salat teh dohir batin urang teh bersihan heula. Nya. Nya. Da ayeuna bade ngadeuheus ka Allah, bade ngalaksanakeun naon? Salat. Riksakeun hate urang. Sabada urang ngariksakeun dohir badan urang. Leres. Jadi ngadeuheus ka Allah teh urang teh manah urang teh khusyuk. Leres. Manah urang teh khusyuk. Khusyuk dina ibadah, khusyuk dina naon? Munajat, hadir hate dina waktos naon? Munajat dina waktos ibadah, dina waktos naon? Salat, eta salat bakal tanha anil fahsya wal munkar. Ari memeh salatna hate kotor mah keur salatna teu eling. Elingna teh ka ditu ka dieu, hate teh ka sabrang ka mana? Ka Palembang. Ngapung ngawang-ngawang, leres.
Pantes sholat-sholat maksiat jalan naon terus. STMJ teh sholat terus maksiat jalan naon, jalan terus. Da urang rek sholat teh hate teh dibersihan heula. Keur sholat ka mamana? Ka mamana? Keur sholat teh inget ka tatangga we ngadedeng. Teureun-eureun. Ongko ngadeus ka Allah ari hate ka tatangga. Nya. Hate amek ka si anu. Hate ngakalakeun dendam naon? Membara. Ari beungeut badan yang hareup ka kiblat leres ari hate kemana meni komo jadi makmum leuhur makmumna muafiq ieu makmumna masbuk salam imam teh urang ngiluna rakaat sabaraha salat munfarid sorangan. Ayeuna bagian naon ieu teh rakaat kasabaraha? Asa geus capek salat teh. Leres. Upami sateu ajan salat, dohir batin urang dibersihan heula. Sanes ku salatna oge, dosa urang teh geus eueuh. Leres. Derwe ngalaksanakeun salat CF dosa teh sadayana. Oge dina nuju salat teh sanes ngadeuheus ka Allah unggul. Begitu urang takbiratul ihram ngalaksanakeun salat langsung Allah Subhanahu wa taala nugaskeun ka hiji malaikat piwarang nyabutan kana dosa-dosana jalma anu salat bisa kujur badannya. Datang ta malaikat ka jalma anu salat. Ai malaikat mah pan mungkin ka jalma anu kotor mah leres. Leres teh. Matakan sadeu acan salat teh dibersihan heula. Der salat malaikat dongkap ka urang diimutan sakabeh dosa dilaksanakeun ku urang teh. Ti luhur saujung rambut nepi ka handap saibas naon dampal plek weh diteudeun tah dina sirah jalma anu salat der we ruku magulutuk dosa teh upama teh ama teu seep dina waktu ruku tah ke seepna dina waktu sujud jadi beres salat teh seep we dosa teh sama sekali teu aya naon teu aya do teu aya dosa kitu. Leres. Jadi urang ngadeus ka Allah teh kedah susuci heula. Nu sae mah hebat mah susuci teh lain susuci naon? Dohir unggul, tapi susuci dohir, susuci naon? Batin. Mana urang oge kedah disucikeun, kedah dibersihkeun, da urang bade ngadeus ka dat anu maha suci. Bakatingku penting-pentingna susuci dina salat. Sehingga susuci dina sholat teh disebutna miftahus sholat. Miftahus sholat al wudu. Leres. Ari kunci na sholat teh eta wudu. Nyapan sagala rupa ge ngabogaan naon? Kunci leres teh. Masjid di naon? Masjid aya naonan? Kuncian. Nanti dipasangkan kunci nak CEP koropak teh. Leres. Boborok mah gedong sigrong. Nu lebet na segala aya. Imah urang gubuk derita. Leres. Nu jero na segala eueuh lenglang kos di masigit. Aya ge samak butut we di juru dikunci pan bahkan urang di jero bumi teh ngagaduhan kamar kabehan aya naonan kuncian di lebet kamar aya lomari lomari aya naonan kuncian dina lomari aya laci laci aya naonan kuncian segala rupa ge ngagaduhan naon
kunci doa aya kuncina nyaeta naon? Istighfar. Rasul aya kuncina nyaeta saha? Nabiyuna wa karimuna wa habibuna wa syafiuna amin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam eta khatamul anbiya wal mursalin. Kunci nak sakabeh nabi, kunci nak sakabeh utusan, sehingga dinasabah dakan jara rasul diutus karasulan jeung ka nabi tadi kunci moal aya deui naon nabi moal aya di rasul nya soteh Nabi Isa engkin bakal lungsur ka bumi henteu bertindak sebagai nabi tapi ngalajengkeun kana syariat kang di Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanabian karasulan tos dinaon dikunci. Leres surga ya naona kunci na ngagaduhan naon kunci miftahul jannah la ilaha illallah. Leres ka salat-salat aya naona kuncian nyaeta kuncina salat teh naon wudu bakati ku penting-pentingna naon bebersih susuci dina naon dina salat. Pan kunci teh perkara anu kacida bisa naona pentingna. Leres koropa krek dibobol nu diperhatikeun teh naon heula kuncina. Mun bangsa rek madog motor atawa rek maling mobil nu diincer teh naona kuncina. Bangsa rek maling pangeusi imah nu diincer teh naona kuncina. Alamun geus dicekel mah kuncina beres. Leres teh teu kacekel we kuncina dibobol ka naona kuncina. Kuncina beunang mah beres. Leres nya bangsat kendaraan lamun kunci na teu bisa dibobol moal bisa nya buntu bakati ku penting-pentingna naon eta kunci tadina wudu teh bakati ku penting-pentingna wudu penting-pentingna suci dina naon dina salat sehingga wudu dina salat teh eta ibarat naon kunci wudu teh miftahu sholat al-wudu kunci na sholat teh naon wudu sehingga teu sah we sholat tanpa naon heula susuci heula tanpa wudu heula bahkan lain ngan saukur teu sah tapi haram hukumna. Jadi upama teh mah jalmi anu derwe ngalaksanakeun sholat tanpa susuci heula henteu wudu heula lain menang ganjaran tapi kalakah menang genjeran, lain menang pahala tapi menang naon mamala dak salat teh kumaha haram. Leres ari haram teh pan dilaksanakeun teh dosa nya dilaksanakeun teh maksiat doraka. Jadi salat teh lain jadi pahala tapi kalakah jadi doraka jadi mamala. Eta bakatingku penting-pentingna susuci dina naon? Dina salat. Sehingga diharamkeun we salat ka jalmi anu teu naon? Anu teu suci da bade ngadeuhus ka saha? Ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Bade salat fardu atanapi sholat naon sunat kecuali kanggo pakidut tohuren jalmi anu temendakan cai sareng taneuh anu suci duanana bade wudu temangih naon cai aya oge cai mutanajis bade tayamum temangih naon taneuh. Leres aya oge taneuh anu mutanajis eta mah derwe salat. Leres pardu unggul sunatna mah henteu salatna disebutna salat lihurmatil waqti salat keur ngahormat kana naon kana waktu keur ngahormat waktu unggul da sanes moal naon susuci
leres badek solusi ngan henteu aya naonna alatna rek wudu teu aya caina badek tayamum teu aya naonna taneuh-taneuhna derwe eta mah namung engkina di mana-mana tos mampu kana salah sawiosna naha kana wudu atanapi kana naon tayamum wajib dinaonan dikodoa. Sami sareng sholat sahukuman, sami dina naona hukumna dina pada wajib susuci leres haram upami teu naon henteu sud henteu suci. Pertama khutbah Jumat. Khutbah Jumat kade ulah sampai ka teu naon teu suci, mesti kedah naon suci. Upami batal teh wayahna we wudu heula leres. Lajeng deui sujud tilawah. Sujud tilawah kedah susuci heula. Ulah ujug-ujug sujud ngadangu kana surat sajdah. Batur maoskeun ayat naon? Sajdah derwe sujud. Sujud tilawah. Kade upami teu gaduh wudu mah eta hukumna teh kumaha? Haram. Nya kitu deui sujud syukur kedah gaduh wudu ulah ujug-ujugna sujud. Ya sok sering nih urang manggihannya dina TV kada perlu ke sujud itu. Nah mudah-mudahan aja gaduh wudu ari di lapang mah da eta mah asal teu aya najis we di belawet bade di lapang bade dengan naon pan aya kotor aya najis ari kotor mah teu naon-naon dari taneuh mah leuwih tibatan tarigu mah teu tiasa dianggo susuci, ari taneuh mah tiasa dianggo naon susuci. Jadi upama teh mah jalmi bebolokot di sawah leres da tadi na geus wudu tadi na oge tos macul teh der we sar pamatea mah upami bebersih lah paur teu kaburu ader we salat bari bobolokot oge nya teu naon-naon daripada teu kaburu mah da teu naon teu najis da teu ngahaja kitu nya. Upami ngahaja mah kotor seuleutakan tapi raku we kacida leres ari ngadeus ka jelema teu wani kotor teh nya ari ngadeus ka Allah Subhanahu wa taala dat anu maha suci tapi kawanian kitu. Jadi eta mah upami darurat bebersih heula moal kabujeng derwe salat di mana wae asal teu naon teu najis rek dan luhur galengan juga salat menya teu kudu make di sajadahan segala ari aya mah sae mah sajadah ari nya ari aya kan awak lagi nuju kitu penginten nuju dadama eta mah ngetang sah leres eta mah ngetang naon sah daripada teu ka naon teu ka buru komo lamun ngitung teu salat urang bebersih heula bari kuhuli bebersih sayeuna we asal sah we daripada teu salat mah. Pan sok aya nu ngadama alasan gitu nih. Urang mah gawe pan kuli. Kotor cenah awak. Lain teu arek salat teh. Ngan manatuing panungulikeun urang bari libas bersih teu beureunan.
komo bari ngaduk mah itu ngecornya pokoknya mah asa teu naon we asa teu najis kitu mohon asa teu najis komo tadina tadina tos gaduh naon wudu upami tadina naon teu acan gaduh wudu upami tos batal naonana wudu wuduna asal anggah wata wudu we ulah aya perkawis-perkawis anu ngahalangan kana nepina cai kana naon kulit kana bulu kana naon kuku tekedah make gentos pakaian segala rupa asal suci we eta ngetang sah oge ieu teh sanes ngenteng-ngenteng kana salat ngenteng-ngenteng ngadeuhus ka Allah ngan daripada henteu ngalaksanakeun naon salat ieu mah ieu mah hukum daripada daripada henteu ngalaksanakeun salat da upami ngetang kasahan mah teu naon teu jadi masalah bobolokot oge kulita bobolokot oge ku adukan leres pokona mah wuduna ulah aya dina anggah wata wudu pamente panangan sampean eta dari rambut mapan moalnya kadang-kadang sok ngotopi rambut pembersih eta we anggah wata wudu nu kedah diperhatoskeun pamente leres naon deui dua panangan dua sampean dan we salat pakaian kumaha we asal nutupan kana ora nya daripada teu naon teu salat pan aya kotor aya naon najis anu teu sah mah naon najis teu setiap kotor naon najis Allahumma salli.